Aduh, kumaha ieu teh? Karek gawe kalah ka ulin kumaha sih teh? Kalah kakak hotel geura maneh mah kumaha sih? Tah gawe kalah ulin ka hotel atuh kumaha tuh? Geus geus. Dia tuh lur. Mantap lah pokoknya. Luar biasa. Oh, teras. Oh, ada teras. Teras. Ternyata di belakangnya luas sekali. Oh.